Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Kenal, Neng? Keur niis we lah. Sing gaya gitu, ka mana? Eh, puguh ieu teh erek keluar tadi teh ngan dipikir-pikir ceudeum sih nu rek kudu. Udah tadi, udah tadi ya. Heeh, penting teh ngimpi papanggih jeung nu geulis. Lah, eta kumaha? Heuh, pas dina impian teh gitu asa nyaan gitu. Pas lilir nu geulis teh euweuh. Oh, ka mana atuh? Ah, teuing. Udah pas hudang euweuh. Loh, kok hilang? Teh. Ah, sare deui we nya eta teh. Tah, si sare teh ngimpi deui. Ngimpi naon deui? Tah teh ngimpi loba duit. Terus kumaha deui we? Lilir deui hudang deui. Pas hudang nyapaan pesak, rek teh duit teh euweuh. Ah, sare deui we nya. Ngimpi deui teu? Tah teh ngimpi deui. Ngimpi naoneun ayeuna? Urang teh peuting teh ngimpi deui. Heeh, ngimpi naon deui tah? Tah teh ngimpi motor. Terus kumaha eta lamun ngimpi kitu? Tah ngimpi nu ayeuna mah pas hudang dicabak teh bujur teh baseuh. Epek. Kunaon pake baseuh? Heuh, baseuh teh nyata eta mah bener, jadi baseuh we aya dicabak teh. Modal nyaan nya? Heuh, nyaan langsung. Ah, koplak. Heuh, gimana?